The best performance by Balurejo Repeat Party Remix. Ikut. Salah bela cekikin. Eh, cemoy. Wih, gimana? Alhamdulillah damang. Cari Cekikim. cari cari. Wih, liburan. Mohon cekikim. Di mana? Eta tos di Turki, papendak sareng Presiden Erdogan. Eta tos papendak jeung Presiden Turki. Aduh. Da kamari teh nya si ayahna teh janjian da ngebahaskeun minyak, dan minyak di Indonesia kan mahalnya. 40.000 cuma 2 liter. Ah, ka ditu we abi teh ka Turki. Di Turki sabaraha? Ah, di Turki mah murah, cemomoy. Sabaraha? Sabarahanya da make uang dolar da di ditu teh. Ah, di ditu teh da henteu fokus kana nu kitu, fokus jalan-jalan we. Aduh, Jeung ngabahaskeun eta Pak Dodot. Alah, kunaon Pak Dodot? Terang teu eta Pak Dodot meuni terkenal dugi ka Turki. Alah. Eta Pak Dodot anu anakna teh artis meninggal. Ayeuna Oh, teh keur tabrakan teh ya? Heeh, keur viral. Eta di Indonesia mah kuateun ka viral di luar negeri. Aduh. Pokna teh cek si Erdogan teh minyak, harga minyak bet kasilep ku Pak Dodot cenah kitu. Mau turun, mau nu turun teh nya, ieu we, ieu hujan nu turun teh. Sadayana mah naek. Ari pokna teh nya abi mah di Turki teh ah da bingungnya arek ngomongkeun masalah minyak geus we jadina jalan-jalan ka Kapadokia. Aduh, meser naon kapal di dinya? Eh, di dinya mah loba balon nu ngararapung ka luhur. Nya atuh nya ka luhur paling balon. Kan balon pokona mah di jero di tengah-tengah teh aya seuneu. Oh, nu aya jelema teh ya. Heeh. Ah, ngararapung ka luhur eta jelema teh. Ah, abi teh ngiring ka dinya. Eh, turunna kumaha? Ditiup. Turun hese kita abi mah. Heeh, Kapadokia itu anu keur viral eta si anu di keur viral teh naonnya di Kapadokia teh nu balon nu laluhur kan di tengah-tengah teh aya seuneu. Tah di dinya teh ah batur macing sarareugeun abi macing dagdugdeg we hate teh. Sieun kahuruan nya. Mending kahuruan abi sok sieun lagrag jaba di handapna teh batu hungkul. Lain kahuruan kumaha manyurna hese. Da eta mah geus kehendak Allah. Ah, ada di Indonesia cemomoy ayeuna teh nya keur viral ku Pak Dodot, keur viral ku eta nu kamari selebgram teh maot gara-gara ditabrak ku jeung kabogohna. Oh. Heeh. Ah, pokna teh ari ka Turki mah geus poho we kana nu viral-viral teh. Ngan eta si Erdogan bet nyaho ka si Dodot. Nah, kenal ti mana nya? Dah saking ku viralna eta Pak Dodot. Oh, Pak Dodot. Hayangnya jadi Pak Dodot viral. Heuh, sok viral biang dicarekan ku warga negara Indonesia. Sieun kitu mah mau abi mbae ah. Cekikim, ya abi geus meuli tas Hermes. Leuh, Hermes. Heeh. Ini belang Hermes teh. Ada ieu mah dina kulitna, biasana Hermes mah kulit buaya cenah. Iya, kulit maung menurut ieu mah. Kosna kulit maung geus. Kuatirnya maung di kulitan. Ieu teh hargana teh bara miliarnya da ku si bapak teh asok mami cenah ari hoyong mah peser we. Ah, Oh, mami mah peser. Mahal sabaraha Turki teh? Saeutik ngan bara miliar gitu. Aduh. Belum. Hayo ngobrol naon deui coba di Indonesia aya naon. Kamari ieu mah kamari. Di dinya teh kan pun paman jepitan aya ieu aya aya naon teh aya cariosan hoyong aya dudumakan gitu. Terus Terus aya nyawer. Pas kitu teh naon dina Ada saweran sawer teh? segala aya aya HP segala. Aduh, HP. Meunang abi oge. Aduh, Eta pun paman. Kunaon? Ai aya abi mah meunang tiung. Alah, teh syukur menang tiung. Nang tiung jeung sabun. Naon? Alah, tiung naon eta teh? Ari abi- Denai. Alah, si Denai. Denai itu. Oh, lain lain Cejoya tiungna teh. Lain si Denai eta mah. Oh, tiung Ai si geus kitu teh. Denai. Iya teh Ucu, teh Ucu teh milu nyawer. Terus teh Ucu eta budak Mang Iin. Muhun teh teh Ucu teh nyawer gitu. Budak mah idah nya. Muhun. Ai teh teh nyawer kan pas sedak sareng pameget. Heeh. Aya ieu ragrag nya kupon senda. Oh, kupon teh lagrag Oh, geus ragrag disawerkeun teh. Parebut jeung lalaki. Muntang eta Muntang mah. anu naon? Sugan teh leungeun, lain leungeun maksudna eta mah. Naon? Heuh eta we. Da Heuh eta teh naon? heuh teh leungeun tah. Tah di tengah teh eta tah. Jadi Di tengah teh beuteung. Heuh lain tong disebutkeun atuh ah era. Heuh Eta naon we kan dina kira. tengah-tengah leungeun teh aya beuteung, aya susu. Heuh aya eta. Tah geus kitu si anu we kitu nya. Tah Si anu teh naon? Eh. Jelema. Lain si eta tah aya geus kitu teh Oh, sama burung perkutut. Heuh tadinya. Ayo. Aya geus kitu teh. Pas eta nangtung da labu samurukanana leungeun cenah. Aduh, cenah ieu. Ah, semua gorowok. Gorowok eta mah. Si Ucu ngagorowok. Pas kitu dirawel kosna. Heueuh, manuk teh dirawel. Pas kitu teh, geus kitu teh. Alah, cenah. Alah, cenah. Teh Ucu ngagorowok, itu mah komo ngagorowok. Mah reuas Oh, udah jeung dirawel. seueur berenang. Geus kitu teh. Ah, cengiran pas kitu teh. Geus beunang. Ah, cuk meunang. Henteu dia teh meunang eta we cenah. Salah ieu cenah. Sugan teh jelema, sugan teh nyepeng cenah ka leungeun urang teh cenah labu. Lalakinan teh naon manukna? Nya sepak we kitu da mun kapencet atuh. Lain dibawa atuh. Cek ieu da ieu naon teh? Reuwaseun si Ucu teh Ucu reuwas. Eta si manukna teh Tukang reuwas. goong reuwas. Tukang goong atuh urang mah keur ngagoong make milu nyawer nya. Ah, Gusti. Pas labu sugan teh leungeun cenah. Eta manukna Cepeng, teu cenah. ngap-ngapan. Duh kata eta ge da bakat ku reuwas cek si Ucu teh ah. Ngadadak sepa nya Meni raras. eta teh da sebenarna mah atoh. Rareuwaseun si Ucu teh nya asa Atoh eta mah kosna lalakina mah atoh da geus dirawel. Heueuh eta teh Ucu cek teh Ucu teh Gusti arek arek ieu cenah. Gusti meni karasa keneh cenah ieu teh. Naon? Nah meunang naon? Meunang cenah. Sugan teh cenah urang mah cenah leungeun jelema. Si horeng teh manuk si eta cenah karampa. Oh, eta teh urang. sebenarna mah nu jadi lalakina teh eta teh atoheun geura. Soalna dirawelna ku awewe, coba lamun dirawelna ku lalaki, geus lain sepa deui eta mah geus geus sakaratul maut. Geus menang. Nya ari ayeuna mah kitu nya jelema teh ku wararame teuing, ayeuna mah nanaon ge viral, dahar ieu viral, dahar itu viral. Punten. Assalamualaikum. Rampe saha? Dirinya sareng saha? Sareng Cekikim. Ieu Cekikim sareng Cemomoy di dieu mah lebet. Aduh, Ada kata ieu. mahal kata Geus. Kan Bu. Punten nya abi mah teu bisa mun abi mah lamun pacagap jeung jelema susah teh sok ararateul. Oh gitu. Muhun. Kayak ya abi jadi kaget ya. Itu kayak itu nuju ngalobrolkeun naon ieu Eta teh. ngadongengkeun eta. Nu viral we ayu Nah. urang mah nya da resep ngagibah hirup teh heuh. Lain tadi mau ngopi-ngopi nu nyawer-nyawer kitu naon eta teh. Eta pun paman teh nyawer tadinya da aya Acara syukuran. acara syukuran. Cacarekan ka murangkalih ka Cek Bintang. Nyawer ai teh Ucu teh sareng teh Imas abi sareng pameget ngariungna teh kitu. Geubis. Urang mana eta teh Ucu teh? Ah, orang dieu pokona mah. Petani Orang serak. dieu. Oh, putra saha eta teh? Putra Pak Iin. Oh, eh. Ari ari Anu tukang kenang teh lain. Pak Iin teh sanes. Sanes, Oh. ari paina mah soleh. Ah, orang tua mah soleh. Ngan kitu we bi Ucuna nya. Ah, Ngarawel pacicilan. naon tadi Resep teh? warawel kos Alah. teh. Lain dihaja. Ah, eta mah dihaja dan ningali alah itu meureunan manuk perkututna hayang nyobaan kosna teh kitu. Kitu. Lain lain kitu. Kieu sareng ngomong nam kieu. Urang teh cenah nyokot eta kupon cenah. Kasurungkeun ku barudak lalaki cenah. Labuh cenah urang teh cenah. Urang teh cengkat cenah. Aya we cenah anu mucugug cenah. Naon nu mucugugna teh? Heueuh si eta teh. Sugan teh leungeun. Dirampa teh cenah. Ku anjeunna ku teh Ucu dirawel. Dirampa cenah. Manehna ngajerit, komo itu ngaco ngoceh. Ya Eta kitu cenah mah. burung perkututna cenah langsung sepa. Padahal eta teh lain sepa nya. Oh. Da cek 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 mah eta teh lain sepa, eta mah atoh. Ngan power nyiduhan we abi mah. Abang, Power si kobra Ciga orai kobra bisa wae nyiduhan. Eta teh bisa na teh power racunna teh. Nu kitu ge bahaya. Sok ngabareuhan beuteung meureun nya. Wow, racun eta mah racun leuwih ti mematikan. Oh. Menengah ke atas. Waduh. Eta mah racun eta Eta mah. mah racunna kosna Udah racun itu teh kelas cerit mah kakap. cenah. Teh Ucu reuwas. Nya. Itu mah komo ngecerit cenah. Hatena mah da sebenarna mah Cerit lah. atuh yakin da cerit. Larukan Pasti. Teh Ucu mah eta teh ieu leungeun cenah. Rek milu cengkat cenah, ah iya leungeun cenah. Pasti kitu teh itu itu mah cerit cenah. Teh Ucu mah cerit gitu. Ngan power abdi mah nya jigana mah deket jeung Teh Ucu sok sieun warawel abdi nya. Power Udah mesti kajian Udah Rada paling Teh Ucu digombok, teh ieu. rada Udah paling Teh Ucu teh langsung urang teh kieu jiga anu arek ieu tendangan bebas gitu. Waduh, Kalangan we. Kuduna lalaki nu deket anu misalkan teh lamun aya lalaki, aya Bi Ucu ah, eta mah kudu geus gara-gara digembok Ah, bisi bahaya. dirawel. Engke mah urang iraha bakal aya Teh Ucu ka dieu nya power nya. Heuh, urang kelakeun cek kumaha eta mimitina Tah gitu. eta urang klarifikasi we engke mah. Eta kumaha Bisi suujonnya engke urang Eta. ngagibah ke dosa cek Kiki Da nya. Ucu teu ngeunaheun kata kieu. Teh Ucu kumaha mimitina teh bisa ngarawel eta. Tah gitu. Karena ka ai kabeh mah ngomongna kieu. Jelasnya. Urang teh labuh cenah. Pas ke labuh teh urang teh cengkat. Aya we eta sugan teh leungeun cenah. Urang teh nya dirampas cenah. Itu ngecerit, urang ngecerit cenah. Uluh. Urang reuwas Ucu. Padahal dua ada nama kos nama sama-sama atoh. Tah, jiga nama eta mah neangan kesempatan dalam kesempitan. Eta mah bisi kitu, Kayaknya. ngan bisi teu ngeunaheun mah kieu. Naon darin dihaja cenah eta mah. Eta mah milik we gitu, bisi kitu tah. Cik Ari cek Kiki mah hayang mastikeun nya. Tah, kudu Mendingan kitu. kudu datangkeun we Bi Ucuna ka dieu. Ku ece ulem engke mah. Ku cece engke da basa eta ge ka dieu. Hayang papanggih Sampai ku di dirinya. cek ku cek Kiki dibere Hujan. hadiah kitu nya. Baralik deui ujang teh Haruhi Imas. deui nya. Heeh. Mana cenah Kang Rahmatna aya ka dieu keur sibuk Oh, teh gitu. keur sibuk gitu Ngan power oge ari deket-deket geus kitu mah. Power ngarawel abi mah lain naon nya power. Heueuh cek cek ge kieu we ku urang teh nya. Tah kitu nya. Jaga-jaga ya. Eta mah. Hujan teh naon teh bawa payung sebelum Ting hujan. nih ting salah seremnya ngadanguna oge. Nya kan aya ting salasa aya ting ting naon nya ting ting, ting sararedet kitu teh abi mah ngupingna teh. Sok bayangan ku ece nya. Power eta teh. Powerna power ngabura. Power ngabura. Si manuk perkutut teh sia geus nyekel-nyekel aing beuh kitu nya. Eh, bahaya eta mah. Alah, Oh. kacamata. Anu kitu mah bisa kena diubaran. Ku cai Racun orai. cai lo banyak. Kalau udah wegan bisa jadi. Tapi kabura ku eta wah geus pokona bahaya we pokona mah. Bahaya kumaha eta bahayana. Bahayana teh ngawiwirangkeun sarerea jeung keluarga. Parah. Gitu. Ta eta pambangna mah ceu nya. Heueuh hariwang. Nah, geus nya aing ke mah ulang Kayak tanyakeun aya nu langsung ka Tah, Bi gitu Ucu we nya. nya waktunya. Mencokol teh ulah rupa-rampa. Tah gitu. Ulang pastikeun mah mending pastikeun ka Bi Ucu. Cing eta teh manehna teh ngarawel-ngarawel teh Ngahaja. atau ngahaja atau kumaha. Atau kumaha atau kebenaran tah. Da biasana mah mah nu watek istri nu sok rawe mah katempo tina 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 kukuna teh. Tina panang katinggal. Paronok tuh abi mah da. Amun anu jempolna petot tah eta geus pasti sok rawel. Cing meuli. Lain Cik, da da abi cek mah enak ece. bedog. Henteu. Bedog aing ngacak hayam manakib ieu teh tuh. Oh. Bulan kamari ku bedog Aing kayak. cek Kiki mah Anu si gege. ningrat. Anu si gagege petotna teh. Eta sok Iya. rawel. Iya. Ieu mah kacacag basa kamari teh manakib ngacak hayam cece teh tuh. Tapi teh Ucu kumaha cirina eta? Duh kata teh nyaho geura engke urang tingali. Tah, engke mah urang ulem ku ece. Engke. Tingali Aing leungeunna cek Kiki mah sararieun ah dan Iya. leungeun-leungeun cek Kiki mah leungeun-leungeun ningrat. Eueuh, Dah heueuh tuh tingali leungeun-leungeun darah ningrat. biru. Heuh ipe daun teu make berlian tidak ti peuting. Nya nya. Si ting Power di Mang Pangai Pak Abah tuh. Power ayeuna komo deket kieu mah nya bisi diinyeum. Nah, eta power-power mah lain power kudu teu pararugu. Power Ah, ura, ngahaja power cek anu Kiki. urat reret. Teu ngan make ieu we make anting nu baratus juta gitu ieu teh. Padahal mah anu ku kemang waluh teh we aman mah. Allah. Nya pucuk waluh geuning baheula mah. Abi mah lain pucuk waluh baheula masuk nyeun teh nya. Tina Nu paranti anu ditemakeun teh naon tah eta. Kela teh. Nah, Cacabean. Oh, nya nya baheula mah apalagi bebedilan tina awi. Anu cek si Oci baheula mun sok dipake naon. Anu ku karet. Heueuh tah eta. Nya tah eta bener baheula mah. Ayo bro geus segera ulang ulang panggil we Bi Ucuna. Tah kitu we atuh engke mah ceu nya. Heeh, ah, cek Ulang Kiki mah geus klarifikasi heula peuting. we. Heueuh. Karek karek balik Jalan-jalan ti Turki ngahaja ka Cemomoy heula. Dan di ditu teh aya salam ti Erdogan cenah ka Cemomoy. Mere-mere keju turunnya ke urang teh ti Turki mah atau Ih, mawa. korma. Kuduna mah kitu. Korma. Ah, Ya, Ceu Kiki kamu. mah tara anu dahar nu kararitu mah cukup ieu we meuli tas hel. Oh. Eh ditu aya Abudin eueuh nya. Eh cipuk aya ge. Oh. Engke mah teu mau oleh-oleh loba kaingetannya. Oh. Jadi itu mah mau talus Bogor atuh. Talus Bogor. Atawa ai di ditu eueuh Abudin. Tadina teh di bahanan burayot. Kusaha? Di Garut. Ti Garut dibikeun ah. Oleh-oleh Erdogan Garut. Hayang naon dipikir ah geus mere burayot. Ini burayot. Cek ya abi mah bade pamit heula kitu. Heeh, mangga. Ojek tos ngantosan di payunnya. Punten we teh ya. Maksudnya teu cai-cai acan. Ah cekap cekap wioskeun. Kopi na eueuh atuh da kumaha. Ayeuna mata abi hayang buru-buru uih ge ieu teh. Lantaran teu aya nanaon gitu. Wioskeun ceu teu ngarerepot. Ada Cemomoy mah emang sok kitu ieu ge di dieu geus bara Oh, geus tadi Bang Jam-jam di dieu teh kuat aya. korong Kalau garing. coblak wae erek nyokot cai teh. Erek nangtung geus ngomong deui, erek Oh, gitu. nangtung geus ngomong deui. Geus Lah, iya. Saur nya. Antap we cenah coblak heula. Oh, Kayak haus meureun eta Nya. cai. Heeh. Oh, ceu hampura lain kurang sononya kan engke mah. Wan aya teh Ucu mah insyaallah kan abi wartosan nya. Hayang naroskeun dek diklarifikasi. Cucu urang we. Pikir-pikir urang mun resep ngagibah. Eh, bae da lain ngagibah kagorengan ieu Nya, mah. tah eta. Dihaja ieu. Ieu mah anu musibah muka cepeng etana ku Tah, Ucu. eta. Cing ulang pastikeun nya. Heueuh, kan Ya, hatur nuhun pisan nya abdi nya. Hatur nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Cemomoy eta saha? Eta teh Kang Rahmat. Gusti meuni Dan abi meuni eta mah. raket reuk kitu. Eh, uyuhan. Can mandi eta teh. Gusti. Besok ngador wae ka sawah ka ditu ka dieu. Uyuhan Cemomoy. Tara ngala orai. Lah, Sok ngala orai eta teh. Eh, sararieun Sieun neng resep kan orai. Ai orai nu hirup mah resep. Orai orai orayan ah tararembung. Resepna orai teh nu ti peuting we hungkul Ceu Kiki mah. Oh, gitu. Cemomoy geus peuting itu tingali sora mobil Mercy geus tidit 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 cenah. Heueuh ngegeroan meureun. Heeh, arek balik. Isukan bisi panen. Isuk atuh ka dieu deui urang geroan teh Ucu. Nya urang pastikeun. Heeh. Ceu Kiki yakin ieu moal meuli kantong siga urang. Moal boboroning. Urang yang 2 miliar. Ah. Nu meuli kangkung loba. Tuh ari kantong mahal mah diasupkeun ge rada berat. Aduh, heeh. Nya Asa jegernya mawana. Atuh da kumaha rada Kieu. kieu tah. Kieu kieu abi mun meuli kantong kitu teh nya. Heeh. Haji atuh Ari kantong Iya. Hermes harga 2 miliar mah asa rada berat kitu tah. Hei Ceu Kiki. Nya, Atuh naon ada nya? jalannya, ada tajong. Eta jadi teu rek meuli mobil Porsche. Ah, Porsche hese ngomong nage. Bae tuh ke dibere lah Matak meceret ka mau Porsche batur. mah. Bisi ulah eh ulah mobil Porsche mahal teuing eta we nu Lamborghini nya. Heeh. Ayo Ceu Kiki. Atawa angkot abi mah ah. Angkot abi masuk ararateul. Ah, Nah, eta mah meureun eta mah Isukan urang bodugan. pastikeun we ka Ceu Ucu nya. Heeh, ka eta ku abi lang we akhirat. Eta nu dicekel teh burung perkutut apa burung merpati gitu nya. Assalamualaikum Ceu Kiki. Salam.